Bismillahirrahmanirrahim. Wasadisu sareng ari anu kaganep na eta tawaf haram tawaf. Pardon eta pardu itu tawaf teh awuna plan atawa sunat. Atawa eta sunat. Wasabiu jeung ari anu katujuh na eta alwatu haram wati. Haram jima. Wayusana jeung disunatkeun limun ka jalma wati anu ngawati tu mantefik walidami dina waktu datang na jetih naon atas soduku sodako bidinarin kalawan sadinar waliman jeung pikeun jalma jeung sunat pikeun jalma wati anu ngawati tu mantefik barihi dina satukanganana itu dam teh naon atas soduku sodako binis bidinarin kalawan setengah dinar. Wasamino jeung ari anu kadalapana eta al-istimna'u haram dialap suka atawa ngalap suka. Bimakana perkara baina surati anu tetep itu mate aya antara bujal warubati jeung tuur. Mucik basa eta mah beciu minal mar'ati nyata nati awewe fala yarumu maka henteu haram naon al istimta ngalap suka bihima kana itu surah jeung rukbah wala jeung teu haram bima kalawan perkara fauqahuma anu tetep itu umaya luhurna itu surah jeung rukbah maksudna mah lamun tina surah kabulah luhurna luhuran bujal lamun tina rukbah hanapun tuur kana bitis alal muhtari netepan kana kaul muhtar fi syarhil muhadzabi dina syarah kitab al muhadzab sumasta troda tuloy istitrod misalnya istitrod nyelang bahasa seperti sekian ayat dari ngincetan tahu nyelang bahasa sumasta troda tuloy nyelang bahasa sal musoni pumusoni plidikrima kana nyerita kana perkara hakuku anu ari hakna itu mata eta ayat kuroyen yudhkaro ayat kuro yen ayat karo atunya yang diceritakan itu mafima dina perkara sabako anu gustiola itu emak maksud nama dina bab atau dina pasal anu gustiola Fipasli mujibil gusli tegesna dina pasal anu ngawajibkan kana adus. Pakola teras ngadawu itu musonif. Wayahrumu kana lafad wayahrumu. Wayahrumu sarang haram. Alal junubi kajal manu junub danaun khomsatu asya alima pirang-pirang perkara. Ahadu hari kahijina itu khomsah teetal suratu haram sholat. Pardon eta pardu itu salat ya unaplan atawa sunat wasani jamari anu kadua na eta qiraatul qur'ani haram maca alquran ghairu mansukhi tilawati barina anu henteu disalin bacaanana ayat nasakh mansukh nasih mansukh ayatan eta ayat kana bukti itu qiraah teu harban atawa huruf wah termasuk sahuruf siron barina lalaunan itu qiraah au jahron atawa tarik wa kharaja bil qur'ani wallahu a'lam bisawab.